Dina waktu anak lahir keluar, anak khawatir, rasa nyeri sungar sengir, ngagejenepi ka nyengir, sakabeh awak karasa rek ngabijilkeun manusia, tenya si anak dosa, ketobat pasti disiksa. Anak doraka kaindung disiksa temenang embung, ngojaina senenurung bari temenang pitulung. Bayi nangis diuapan, dipepende disusuan, ngurus anak liho pisan, mun gering dicengcerikan. Papan micen diombehan, hayang tuang diuapan, mun karenang diibakan, geraku urang emutan, pirakun teka rasa diurus sampai dewasa. Urang teh kudu rumasa, doraka kakolot disiksa, tileletik diais, disimbutan bisi tiris, geus dewasa bijil kumis, dikawinkeun kanu geulis. Eta sing jadi pikiran, geus jadi bujang parawan, kaseputong milaraan, komo mun wani ngalawan, wani ngalawan kasepuh. Eta jalma pasti ripu, bakal bapa ngabutu, mun teu tobat jadi sulu, nu jadi sulu naraka, jalma kakolot doraka. Gusti Allah pasti murka, ngasupkeun kana neraka. Karama kedah ngahormat, mun hayang menang syafaat, tong wantun ngalawan omat, nurut pasti menang nikmat. Ari rama eta sepuh, anu maparin pituduh, nu jadi anak sing rengkuh, senang nepikeun ka sepuh. Bapa teh tangkal darajat, ngurusan anak masyarakat, tiap isuk bapa angkatnya ka putra telat. Bapanya ngabelaan, anak sieun kalaparan, nyiar nafkah bulan-bulan, sacan angkat ninggalan. Nyaana bapa kana kulinanggung nantak munak, suka najan lecet tak mun mikir dugi kabotak. Si bapa sok milarian, artos pikeun anak jajan, keur bekel ka sakolahan, bijil kesan tina badan. Najan capek teu dirasa, najan ripu ge kapaksa, ngagunakeun pangabisa, supaya anak santosa. Usaha teu meunang embung, angkat ti seruk-seruk tidung, nedaka maha agung, eta bapa rejeung indung. Indung bapa ngaduakeun ka anak teu eureun-eureun, indung jeung bapa ngamprakeun doa jeung banda dibikeun.
sangkan anakna selamat di dunia jeung di akhirat. Ti Allah menang karomat, ti Nabi menang syafaat.